Nah, itu teh. Kayaknya 2.000, 10.000 lumayan jangan udud. Jangan boleh udud. Setengah bungkuseun. Emang karena naon 2.000? Iya, nya keur naon atuh mana mah. Air balik beli udud teu boga jang udud eh. Ya balik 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 aja. Tuh, nya sia mah mah duit mana. Balik lah. Aing mah. Coba nyeri juga kieu. Bawa penyakit. Cing kalau sia kieu dipariksa teu boga duit. Ceritana boga babaturan mantau ka dieu si goblok di kurin teh. Boga babaturan teh. Sulit si goblok teh. Kuat kayak aduh, gua si kusialan kieu. Ini panas tiris deui. Ah. Dahareun eueuh deui. Ah, pamajikan teuing ka mana? Pamajikan dicokot. Ini eueuh nu mawa dahareun mah mawa naon atuh teh si kurin teh mending apa wae babaturan tapi ini eueuh pisan. Ah. Arah kieu mah ye. Tiris jeung naon deui. Ya tuh sapi ka itu tong kolong ka dieu gitu ah. Arah. Sapi melong wae deui. Dua nu batur deui kudu pariksa. Yang ke tadi disuntik. Jengkel kieu mah. Din ka dieu atuh Din. Aduh Din. Aduh ka dieu euy. Jadi aduh sialan. Tuh nyeluduk tuh. Tuh nyeluduk tuh tuh tuh. Ya, aing piceun. Penyakitna. Udah aya we cicing anger. Dari awak. Aduh. Dah, dah, tuh, tuh bakat punya di tuh nya. Leuh, cicing sia can boga jukut. Menang hakan we kieu. Ah, gedang ye, gedang tadi kebon tadi. Ya, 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 gedang, gedang eh. Heh, heh. Nah, euy, bokir euy. Cari tanah gering ada yang mah cebat euy. Ya, jangan ngalongok ieu ah, teu boga teu boga dahareun aing mah. Ngalongok bokir ah. Oh, kresek euy. Ah, ieu kresek ieu. Aing mah sia, teu boga opieun ku aing mah ah. Ah, aing naon deui nya euy, mawana euy. Mau manuk kudu ah lebar manuk mah. Sugan teh kue ieu mah. Lain kan kalengna. Heeh, pada manuk. Manuk pada manuk. Ya, aing inget wae KCS mah euy lah. Wow. Hei, Jang. Mah, euy. Arab Arab teh. Oh, lain Arab Arab urang teh. Inget we inget ka maneh asli urang mah. Mah nya inget telat. Ye, batin naon ge batin urang telat-telat. Mendingan. Ada gini mau dahareun. Heeh, mau dahareun lah inget anu geuring mah urang mah tuh. Aduh, kelapar deui. Mau naon teh? Hah? Mau naon? Oh ya saya aya we jangan nu geuring mah tuh. Dahareun we nya. Heeh. Nuhun lah. Kawe opi lah. Naon teh? Hah? Nah, asuh goblok gua Arab manuk ieu mah. Hah? Arab manuk. Oh ya kemana campur. Aduh. Kemae pada manuk. Aing kudu kanpur. Atuh tah eta tah jang nu geuring mah. Tah, hakan kayaknya. Oh, ya kemae teu garing. Eta pepaya, pepaya ieu teh. Keur manuk kita para manuk. Leuh nya kemae atuh jang nu geuring tiis kana beuteung ngeunah. Ah, mung. Ye, mung. Ngeunah cager. Takut hakan. Aduh, kok ingat kalau baturan tapi kitu carana. Lah. Ingat sagege urang. Ah, waduh. Kayak geus cager bener urang meuli nu ngeunah. Soang lain mau baturan kitu mah. Ye. Geus mantap gitu. Heuh, eta opi nu aya we nu aya heula opi. Nu opi nu aya heula. Anu rek nganyerikeun deui eta mah. Aing mah lain ngaracun lain ieu mah asli itu. Ubar ieu. Ubar. Para manuk aing mah masa inget euy urang mah ka dieu teh euy. Heureuh barang beuli, asa urang teh boga hutang euy ka si Ela euy. Heeh, emang boga hutang teu? Punya sarua oge tuh rek nginjem deui era. Tapi da urang mah teu gede urang mah. Baraha. Nah, aya wae main kamari main terus. Heeh, aing boga hutang era. Depo. Teh kadang ngadepo wae sia mah. Aing mah tahu. Aing mah keur maneh keur gering kieu teh ditagih lah anjir leuwih leuwih ieu euy. Aing mah soak. Ah. Hah? Aing sakieu ditagih we aing mah euy. Ah tuh peuting da ngadenge meureunnan ulang keur nagih rek nagih. Ka urang kitu teh naon ai urang mah. Jangan kumaha boga keur mayar. Henteu. Heuh, ruat. Ayeuna nginjem ka maneh teh euy. Adi Ora nginjem. Sudir. Apaan sih teh? Jual sapi, jual Batur. Yang dipariksa. Wah, ora teu ya. Panas kieu ieu teh kue teh. Hayang kopi euweuh kopi ah. Jam sabaraha ieu teh? Jam 12. 11.30. Ah, ini kasih bokir heula ieu mah. Nyokot heula duit geus kajanjikeun poe ayeuna. Boga duit. Ya. Itu si asa. Mana? Si Ella dek nagih itu mah. Ah, nya sih. Asli. Ah, aing mah nya aing coba aing tuh. Tempo atuh tempo aing mana? Mana? Eh, ah, dia buka sarung aing gawe pi, ape pi gering kalau nyokot jalan nyokot jalan. Ayo. Ayo sarung ayo. Dek, agak pi gering sia. Ah, utangna atuh lah. Terus terus. Aing. Oh ya ayo ku gininya eta kitu kumaha. Wah, wah. Rada sepa urang sarua beungeut. Sepa lah. Hah? Sepa geuneuh. Sepa geuneuh. Baik. Gering duanya. Heeh, cing sabar we, jang. Sabar we. Tinggal ngopi gedang. Be tinggal ngopi gedang. Aya gitu. Bukan aya ayeuna mah. Ulah nagih teh oleh euweuh we jeung euweuh nyumput gitu. Kait deui baju ah. Balalaki jalan teh jaban nanjak. Hah? Paingan di dieu geuningan kudin. Rek mayar hutang paingan ka ieu mah euweuh. Heuh gering urang teh nginum moyan di dieu. Wah. Nginum moyannya. Ari ieu kumaha hutang teh atuh? Sarua. Ah, di paribasa teu geunah unggal ditagih euweuh. Sarua pari tuh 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 panas ieu nya. Cing, cabak. Alah heueuh panas kieu. Panas. Cing ieu. Ah, ieu mah teu panas eta mah. Tong nagih atuh keur kieu mun teu napa. Ieu mah heuh geus atuh bae lah. Yeuh, ayeuna mah kieu we. Jang eta, jang dipariksa si buru-buru cager heuh. Oh, amin. Tah. Yeuh. Tah. Burukeun cing cager, tah. Ieu jang berobat heuh. Sawangsuna pokona mah burukeun, burukeun heuh. Heeh, aya. Cager deui ah. Aya setengah bungkusan jang udud euy. Hah, naon jang udud? Henteu, jang obat. Ah, niat rek nagih nah jadi urang nu mere ieu teh. Tapi baelah amal lah. Jang nu gering, ngaras tere cager buru mayar hutang. 10.000, 10.000 lumayan jang udud. Jang meuli udud. Setengah bungkuseun. Emang kana naon 2000? Iya, nya keur naon atuh mana mah. Aing balik beli udud teu boga jang udud. Balik balik balik. Balik.